Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah kayak anu aduh jangan sih salli Allahu akbar jangan kalisian begitu jangan kalisian salli fadl Allah benang tapi eta orang yang mencari takos gitu dari takos gitu atuh emang ai was-was mah hese nah was-was di itu udah setan dia nang ngutina di gugu nah di Banjar gaya guru kula salah sahijina di Banjar jangan mumu salat jangan kos gitu mimiset jangan mang kos gitu lah mun cara motor panas geuna sholli Allah encan ngalana ge encan sholli Allah encan ngalana ge encan siap sholli Allah panasan sholli Allah karena kamu gitu sholli Allah ayah salah saya di guru nukas itu tak masya Allah macam-macam di Banjar itu mentak lamunnya nak kerja ke masjid sholli Allah sholli cak anak-anak ini patah setar atau santri wani anak patah dak setar dak Allah masya Allah eta salat teh kos itu asla jelema-jelema anu tadi teh eta jelema anu paroho ka Allah sanajan nya maca Quran tapi de korupsi kos DPR lain teu barisa maca Quran tapi korupsi mah terus gopil bae sanajan Quran dibaca menteri lain lalagaan ilmuna tapi pan menteri agama nu itu di penjara nu iya di penjara pan eta teh jelema pinter tapi kan di penjara lain teu bisa maca Quran tapi gopil bae tetep sebab macana datang ka sungut doang sabaraha bupati nu santri Yasin Rahmat dibalik Rahmat Yasin sarua sabaraha gubernur penjara eta teh akibat penyalahgunaan korupsi dan lain sebagainya. Apakah PNS itu telobaan lu mabok ambalaya PNS nu mabok gimana talaga PNS matak negara dek bener kumaha PNS lagi mabok percaya sia kain percaya tuh atau percaya lagi nang sia nyawa nang sia bahwa PNS marabok tes urin pernah PNS Tangerang tes urin nu mabok sabaraha barang sana marabok negara dek bener kumaha dicekal ku marabok masya Allah karim timimiti SMP SMA mabok ambalaya baheula Yogyakarta itu adalah negara paling hebat disebut lagi kota pelajar Jawa Barat Tasikmalaya kota pelajar eta teh geus boga julukan kuari kota mabok kuari sararina naudzubillah min zalik wa min zalik julukan tinggal julukan kota pelajar mabok zina Tasikmalaya julukan ada kota pelajar mabok zina Tasik Kresik Ciamis manis eta kan eta moto ngaranna moto Sunda eta kos kitu tah moto Sunda Tasik Kresik Ciamis amis manis Garut saya mau dong Garut domba Masya Allah nah iya teh ya lain sakadar disungut
tapi walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah ngabogaan asmaul husna, Kangjeng nyeritakan 99, so sebut ku anjeun pake menta melalui ngaran-ngaran tersebut kudu masuk hati. Fad'uhu biha. Lumantak atuh hese yang datang ke atas ulah-ulah nyebut mulain nyebut Allah ge hese, sebab Allah teh mimiti asma'na. Nomor kedua zatna, nomor katilu adalah ngahiji na itihadna, di bahasa doang. Allah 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 Allahu ya khaliquna, Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah. Eta teh Allah Allahu Allah Allah asma Allah zat geus luhur. Doho keur carita asmaul husna wallah Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Hayang supaya asup ka jero hate teh lain bantrak-bantrakeun, kudu boga guru urang nu nuntun urang. Lantaran tina asmaul husna nu 99 supaya ngahiji nu 99 dijieun 7 makom. Makom teh hartina tempat keyakinan. Urang ibadat teh kan tungtungna supaya yakin. Nyebut Allah ge teu yakin mah atuh sarua bae jeung nyebut tu saejan ngan beda setik. Ieu maka pangeran, ieu lain. Mana we yakin atuh gitu-gitu kene. Ibadat teh datang ka yakin urang dititahna teh. Seluruh kondisi peribadatan, spiritual, lahiriah, keyakinan. Jadi urang nu ibadat teh lambang keyakinan, lahirna kos kitu berarti keyakinanna ka dinya. Jelema ka gereja, oh keyakinanna berarti ka Kangjeng Nabi Isa. Jelema ka kelenteng, oh berarti keyakinanna ka nirwana. Jelema keyakinanna oh ka Gajah Mada, keyakin dan lain-lain sebagainya. Eta berbagai keyakinan kitabna beda-beda. Urang kuari masjid, oh keyakinanna ka Allah. Kamu sholat, oh keyakinannya ke Allah. Keyakinannya tah seluruh peribadatan. Dah, dina ke Allah beda-beda. Aya nu kontinu setiap aya azan cepat, setiap aya azan cepat, setiap aya azan cepat. Ke mana? Pasar. Set. Tah, eta tah. Nah, eta sesuai dengan keyakinanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Azan keyakinannya tinggi ke Allah. Bocot kabeh langsung wudu kasut berarti tinggi keyakinan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jam sabaraha emang dak jam 12 angel kana ieu rada turun dak keyakinanna turun yalah tenang jalanan berjamaah moal kan teh teruskeun bae kitu keyakinanna rada mundur. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Jam sabaraha emang jam 12 aing ini hasilnya yang hasilnya ke kudang ke usia turun jasa sama keyakinan. Allahu akbar, Allahu akbar. Azan deui itu budak yang memang ada yang enak geus terek adab tah geus terek adab tah henteu rada deres tah aya nu azan ge rada deres salat lah henteu tapi ngadengnya oh ke asar oh asar ke magrib oh magrib deres nyana kaingetan kene. Allahu akbar, Allah jam sabaraha ya? Oh, zuhur salat henteu. Ke azan deui jam 3 jam sama Allahu akbar, Allah oh asar jar henteu. Salat henteu dahar bae bari. Eta geus sunat. Ge Allahu akbar, Allahu akbar. Woi, zuhurnya isuk ege. Ini isuk ege isuk lembang geus. Parah tah geus basi. Jadi urang leuleuh jelema kayakinanna deuleuh giat dalam sholat sakitu bae geus keyakinanna teh deuleukeun realisasi ibadahna guys. Allahu akbar, Allahu akbar. Woi sholat cepat berarti tinggi tak keyakinannya. Keyakinannya kakarak budak waktu sholat berjamaah kakarak datang kadinya encan dia aya deui si eta kan hebat amat sih kunaon asal azan cepet
Horenganan aya rangda. Masya Allah, sisi masjid salakina paeh. Cepetnya asal azan cepetnya mah. Pamajikan anake pamajikan datang ka ngalem ka haji hebat jasa. Asal azan banyak melumpa pohara, mimitina mah di alem. Aju angel sakina balikna. Horenganan. Horenganan buaya darat. Tah, ulah disangka lamun aya anu azan cepet ulah bahwa eta teh kadinya ulah deuleu heula. Lamun nyana teu ngaca, bener salat. Lamun ngaca heula lain. Ngaca heula rapi, kopelna ge embung dengdek, geus sesenyitan. Sing ade tah. Lamun deuk berjamaah aya kos kituan sing ade. Rapi sajadahna ge eta kudu rada aya pencurigaan setik. Horenganan jauh-jauh mau anak we sial. Eta anak saha? Anak saha? Aku. Anak satu, cak pamajikanna. Anak kurang kene. Anak kurang di mana? Kenapa ngomong geus anak kurang kene? Urusan kan. Mana-mana? Itu dekat masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cak pamajikanna boka. Jadi masih kene. Ada terserah didinya mendek diteruskan terus mendek gesan-gesan boga anak ieu. Oh, budak asa disuat-suat ya hati. Naon? Kaing mah bebeja ke de kawin mah moal diizinan. Ngadoan diizinan datang ke kiamat aing. Geus kieu kumaha tuh? Geus kieu kumaha tuh sakieu teh. Teu jeung anak urang ieu teh geus beres. Menang urang ieu mau deui iya di anak di mana? Siap sering biasa mau anak tahu budak. Masya Allah bisaan berjamaah ganjarannya langsung. Adzan giat itu berarti tinggi keyakinan. Oh encan tapi maksudnya kakara keyakinan berjamaah. Nah kuari ini bener-bener apa henteu sih ka Allah kakarak tidinya. Lamun geus bener-bener ka Allah tinggi berarti keyakinan. Lamun geus tinggi keyakinan, geus ibadah geus mantep jasa. Datang ka keyakinan. Ibadah teh datang ka keyakinan asal geus yakin geus. Ibadah mah asal geus datang ka yakin geus. Urang mah kuari yakinna kagarak datang ge kana pikih, make pikih. Awas. Takbir. Pos ditartain. Mun eta teu sah. Kama fi Fathul Muin. Fathul Muin di bawah salat. Usolli fardhu zuhri arba'in raka'atin mustaqbal qala mustaqbal adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Kalau itu udah jadi adzan. Allah sejak kaulah sholat zuhur 4 rakaat makmuman laital bar salah henteu sebab emang nyana keyakinanna datang kadinya kita digetatkeun di jero hate. Allahu akbar sejak kaulah sholat di jero Allah awas isian kau sutar tari Allahu akbar kayak anu aduh cari sih salli Allahu akbar can kalisian begitu dah can kalisian salli fadl Allah benang. Tapi eta orang yang mencari takos gitu dari takos gitu atuh emang ai was-was mah hese. Nah was-was di itu udah setan dia nang mungkin di gugu. Nah di Banjar gaya guru kula salah sahijina di Banjar jangan mumu. Jangan mumu salat jangan kos gitu mimi jangan kos gitu heula mun cara motor panas geuna. Sholli Allah encan ngeuna ge encan. Sholli Allah
sholli Allah encan lagi encan siap sholli Allah apa dasar sholli Allah karena kamu bisa sholli Allah sholli Allah Allah ayah salah saya di guru nugas itu tak masya Allah macam-macam di Banjar itu mentak lamunnya nak kerja ke masjid sholli Allah sholli cak anak-anak ini patah setar atau santri wani anak patah dak setar dak Allah masya Allah itu sholat tidak itu asla. Nah tapi lamun dirinya yakin atau dirinya lamun urang terus gugu baik fikih gitu baik kajun ngaji ke mana ge ngaji ke Irak ngaji ke Iran ke Mesir gitu baik ngaji fikih gitu baik kos tu tarik loh akbar tapi lamun urang det naikkeun diri ngaji thariqah menuju hakikat lain di dunia teh nyieun yakin urang ibadah supaya datang ka yakin teh dijieun posna 9 pos tobat pos sobar pos syukur pos zuhud pos tawakal pos kitu khauf roja pos ridho pos mahabbah eta 9 pos 9 keyakinan lamun geus boga yakin di pos eta kabeh bakal ngini sebab asmaul husna asli nama ngan 2 hiji Adam 2 subut ngan 2 asmaul husna 99 bahkan keseluruhan asma Allah ngan 2 Adam jeung subut Adam hartina Adamu tiqorihi ila ghairihi teu butuhna Allah kanu sejen subut hartina tetap subutu ghairi subutu tiqori ghairihi ila Allah tetap butuh salian Allah ka Allah ngan sakitu Adam jeung subut Adamu subut tiqorihi Adamu tiqorihi ila ghairihi kebutuhan Allah anu sejen Adam artinya subutu tikori ghairihi ilahi artinya tetap butuh dan salian Allah ka Allah kan sakitu kabeh deuk numbana bae ge jang ngadatangkeun ka dinya dijieunlah pos 9 sok pos tobat heula sebab asma Allah teh at-taib asma Allah teh kablah itu na as-sabir asma Allah teh as-syakir asma Allah teh az-zahid asma Allah teh al-mutawakkil terus kabeh nah didilah dijin kurang teh pos 9 asma Allah sabur gitu sabru asma Allah tobat asma Allah sabru geus urangna engke adalah anu taib asma Allah sobar as-sobru asma Allah sobru urang nu sobar engke bakal as-sobir asma Allah syukru urang nu syukur ngaranna as-syakir supaya bener-bener urang jadi taib supaya bener-bener urang teh jadi sobir supaya bener-bener urang jadi syakir dan selanjutnya dijieunlah pos melalui ahli thariqah seluruh thariqah naon bae pasti kembali ka dinya Thariqah Qadiriyah, Tijaniyah, Utsmaniyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, Khalidiyah, Thariqah Tijaniyah, Thariqah berbagai-bagai, seluruh thariqah kabeh kembali ke pos eta supaya yakin. Ieu atuh lamun geus datang ka yakin mantap. Geus kudu aya nu nuntun, mursyid ngaranna, teu meunang sambarangan. Geus kurang kuari maneh teh ayeuna mah kudu melaksanakeun suluk teh hiji bahasa dina thariqah jelema nu ngalaksanakeunana ngaranna salik suluk teh artina nyucuk jalur mapak tapai ari salik adalah nu nyucuk jalur mapai tapai mapak tapak mapai tapak ngan nu dimaksud suluk di dieu suluk maksudna
ieu teh nyucruk jalur para wali Allah. Salikna nyucruk makom yakin nu dipigawe ku para wali Allah. Geus atuh kuariba suluk jelema nu salikna nu ngalaksanakeun makom yakin dek menuju makom yakin dina asma Allah. Engke hayang datang kana sifat, engke hayang datang kana zat, di mana geus beres dina asma bakal datang kana sifat, engke bakal kana afal. Asal geus kaharti asma jeung sifat jeung afalna bakal kaharti zatna, yakin kana. Sudah yakin bang kayak kurang dibuka-bukakan ke Gusti Allah. Lamun urang geus datang ka yakin mah buka mata urang nu ieu dedeulean mah lain nu ieu, cili urang nu ieu dibere dedengian lain nu ieu, geus yakin mah beda. Ambean urang nu ieu tapi engke dibere ambean nu lain ieu dibere henteu selalu dibere di mana hayang. Di mana teu hayang osok dibere ngan urang embung geus. Dibere dedeulean ku Gusti Allah tuh. Jadinya lagi kaget, ya Allah kok dibere kos kieu, kok dibere kos dedelian nu lain dedelian nu biasa, dedengian nu lain dedengian nu biasa, aambian nu lain aambian nu biasa. Sidina Umar bisa neuleuh bala tentara nu aya di Yaman, coba bayang. Cek Sidina Umar naik aljabal kadeuleukeun ku Sidina Umar bala tentara teh ieu dihandap sedangkeun musuh nyerang. Cak Sidina Umar teh sia lamun kaburu ka musuh datang kadinya bisa kaserang. Hei aljabal maksudna naik kalur kabeh sahabat naik bari nanya, "Woi, suara Sidina Umar nama suara Sidina Umar." Sidina Umarna di Madinah kadeuleuh ku Sidina Umar dibere blak insyaallah. Aya tamu datang namu ka Sidina Utsman. Cek Sidina Utsman tadi mana di jalan zina. Hah? Zina. Masya Allah ngerasa bahwa nyana tadi di jalan teh aya awewe ditanya terus dirada dipaksa dideuleuh gitu, berarti kan zina mata. Cak sahabatnya Masya Allah Kangjeng Rasul geus teu aya tapi aya nu seperti Kangjeng Rasul bisa deuleuh kulana di mana. Sidina Utsman cuma nangis, ya Allah ya Rabb, poho bisa kadeuleuh tah mata-mata jelema anu jelalatan teh bisa kadeuleuh, bisa kadeuleuh aya gambaran di mata itu aya sarwitian mata kadel ketempo gitulah jelema geus boga yakin. Masya Allah moal ki Balam bin Ba'ura geus boga yakin ketika yakin teh dicabut ku Gusti Allah aras goyang mun ngadoa muridna bisa hiber. Masya Allah karim kos gitulah ilmu yakin. Di lamun ilmu yakin mah kumaha tah mun geus datang ka ilmu yakin suluk sesuai jeung perintah guru dina asmaul husna anu kuari ngan dijieun 9 makom. Lamun maneh geus datang kana 9 makom, hiji makom ge geus boga rasa, 2 makom komo geus datang ka 9 makom geus hirup bisa hiber ka mana ge. Rahimallahu ahi cek Kangjeng Nabi bukan ngaramatan Allah kadulur kura Isa lau zada lamun tambah keyakinan lama syafil hawa niscaya nyala lempang di awang-awang. Cak Kangjeng Nabi beuh dulur kue nu ngaran Isa lamun tambah keyakinan bisa hiber parah tah kos sekarang itulah ahli-ahli Allah. Geus lamun jelema geus ibadah datang kadinya moal aya anu dimudap dimodif, moal aya haram jadi halal, halal jadi haram, teger bae Allah nu dideuleuhna. Lain duit, lain dunia, lain jabatan, lain tata, lain kemuliaan, lain keagungan, hiji Allah ngeunah teu geurah ku masia. Aing mah parentah Allah nyampe ke titik sakitu. Karasa ku sia menang hidayah sia, teu karasa sia adsana sia cilaka ujianan. Ih, aing mah moal ngaji cenah ka cilaka kos kitu mah tah jelas. Can nitahan sia ngaji ka dieu. Aing mah ditahan teu naon teu mere ditilok sia. Emang sia tuh cenah kiai mah hayang dibere atuh sia lain hayang dibere mere ge tilok mah lain maksud aing hayang dibere atuh henteu sia sok mere tah henteu atuh henteu cenah ngajina ge di tangkal buah teh teh karasa pan sia ngaji di tangkal Ambon kitu mah cenah kiai hayang dibere ulah nyebutkeun kiai hayang dibere henteu sia geus mere encak
can jajagnya nanti atuh urusan hayang dibere hayang henteu mah teh urusan aing mah kumaha aing jeung Allah ai sia di cenah aing mah boro-boro mere wa udah henteu atuh bukan sia madak nu di luar mah eta mah lah sok di luar teh sok bisa bae henteu atuh geus kemarin tadi aku deui geus kabehan lainnya di luar gitu amat sih atuh kitu bae eta mah gak itu kiai yang diberi urusan yang diberi jeung teu ketemu urusan aing salah aing bener-bener aing siang geus yang pere heuh nya tuh encan cenah wau gen teu embung lamun wau geus dipentak enggak ada tah ieu kan gulak hate urang lempeng ka Allah dijieun seperti kitu babari zikir nama ilallah cau gede ilallah aya di berena rada gede ilallah panjang zikir lagi doa lagi geus kararieu kieu deui sugan teh geus naik deui udah deui seberes deh nah ieulah nu hese datang ka makom yakin mimiti urang mun tobat teh mah tobat terus tobat ka Gusti Allah tobat nage aya 3 rupa tobat syariat tobat thariqah tobat hakikat tobat syariah mah eta teh awamir wan nawahi urusanana zahir perintah jeung larangan wari naik geus bisa eta mah jang geus sapopoe naik wari tobat dina thariqah urusanana qalbu kecenderungan kolbuna kana dunia kecenderungan kolbuna kana nafsu kecenderungan kolbuna kana materi dan lain-lain sebagainya tobatan lempegeun ka Allah melalui tafakur jeung muraqabah naik set datang ka roh tobatan tobat hakikat ngaran lain bantrak-bantrakeun ko bogus karolot bantang ka modar sanwal bisa tah moal lain babagaet kudu pepegatan heula jeung dunia pepegatan heula jeung makhluk pepegatan heula jeung karamean jadi berarti cicing sorangan teh indah baturna teh ngan sakadar tasbih Allah baturna teh sakadar Quran maca Quran baturna sakadar kitab eta lah nu jadi batur kabelah dituna hiji we nu jadi batur Allah kuncina kuari kunci bahagia amat aing teh nyaho ka pangeran anu asli pangeran teh nu ngadamel langit ngadamel bumi katuteusina batur mah gagah jeung sugih teu wauh ka pangeran eta aing mah bahagia dibere nyaho ka pangeran nu asmana Allah masyaallah karim senang luar biasa lantaran Allah mah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikul Qudusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir terus senang insyaallah Allah Ta'ala boga rahmat Allah Ta'ala ngarahmatan Allah Ta'ala ghafur Allah Ta'ala maha hampura Gusti urang boga dosa dihampura senang boga pangeran modal gitu ketika urang kesusahan rahmat Allah turun senang Masya Allah ketika urang butuh dibere ku Gusti Allah senang boga pangeran kos gitu 2 nomor katilu pangeran nuhun langit katuteusina anu mawa rahmat selalu ngarahmatan selalu babarengan jeung aing ya Allah di mana innallaha ma'ana Allah teh bareng jeung urang wa huwa ma'akum aina ma kuntum Allah teh bareng jeung urang di mana bae urang ayana innallaha ma'al muhsinin Allah babarengan jeung nyieun hade innallaha ma'as sabirin Allah babarengan jeung nu sobat aing mah tenang sebab bareng jeung Allah nu nyieun langit jeung bumi geus ka mana moal sieun kamana muasieun sebab geus boga rasa ilmu teh lain disumut tapi kerasa ku qalbu kerasa ku roh yakin darana nikmat geus sirup udang peuting geus teh sieun sebab Allah bareng jeung aing Allahu Akbar teh sieun ka pocong teh sieun ka kuntilanak ya tuluy mah kos kitu aing mah jeung Allah jeung bogana awas ya bejakeun beung sia ka Allah kuntilanak goblok sia ka aing aing keur bareng jeung Allah bejakeun sia ku aing ka Allah tolol sia sieun ka kuntilanak aduh panas aing geus balik ka raja aing aja pendi balik kana ka rajana
minta pertolongan. Ya Allah, ya Rabbi, pocong gitu kayaknya. Saya pocong anjing Allah ya. Ulang sembarangan sih ya. Langsung indut pocong. Kecil kami ini. Urang dak dileuweung sorangan. Aya bae tah buaya. Oh. Di mana sia buaya? Calangap. Aya sia gara calangap. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Ye, Allah na keur bareng jeung aing. Awas sia. Sia bicara calangap ge, sia tiadang Allah. Allah keur bareng jeung aing. Nah, leo sujanana buaya geser. Mau. Bejakeun ku sia. Aya sia ngalaleg aing. Awas sia. Goblok. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Sia teh nang nyalangapkeun Allah, aing teh keur babarengan jeung Allah, bejakeun sia ku aing ka Allah. Ha? Langsung nutup sini. Sok keur bejakeun. Sok. Ku ari urang coba ka Taman Safari. Turunkan di mobil kurang aja Pendi. Pas di maung dah. Wah, hai. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Hah? Iya makhluk Allah. Aing makhluk Allah. Ku maung dioyak-oyak ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Keyakinan mah di dia tah di kolbu. Jadi urang teh ibadah datang keyakin puncakna keyakinan ialah cek Imam Ghazali ti Kangjeng Nabi terrealisasi tentang pembenaran urang terhadap Allah. Datang ke mana urang ngabenerkeun Allah eta yakin. Ulah wakakan kos kitu renen teh luhur teuing. Dina perebah rezeki baheula. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Setiap nu kumalandang di alam dunia ieu teh Allah nu ngarizkianana. Eta kecap saha? Kecap Allah. Sia percaya ka Allah bahwa Allah pangeran percaya. Eta sia yakin, eta sia percaya bahwa eta ayat ya Allah. Yakin. Sanu ngomong eta Allah, yakin mah cantang tuh. Percaya bener, percaya nama bener, yakin cantang tuh. Ha gerak. Mulai kurang guaridet, mulai orang magahan ngaji, tong ngaji jeung budak. Kadang ka imah ka ya beas. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Baca habeka nembak. Sebuh moal ge ka. Ayo baca deh. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ya lapar kan enggak? Kayaknya ini rezeki kumaha tuh? Ngautang sia itu ke warung. Ngautang. Dia mayarna kongkolong sia tenang. Aduh Kak, ayat ngarusak kongkolong Kak. Baca kurang mah ngagidug beta. Mulai guys dah. Diuji keyakinan ku Gusti Allah magahan ngaji emang kumaha gitu. Ulah deuleu kiai geus atuh mapan. Ulah deuleu kos Habib Lutfina, ulah deuleu kos Habib Umarna, ulah deuleu kos Kiai Buyana, deuleu keur ngarayapna emang kumaha gitu. Masya Allah tah kos gitu mulai geus tah teh geus ngojeknya. Mulai ngojek turunnya ka syariat berat. Geus mal naik-naik. Satungtungnya nang ngojek coknya Nabi Kanjeng Nabi yang bersyariat berarti nyana bersyariat geus teh mah contoh doang kan Kanjeng Nabi mah apa Kanjeng Nabi butuh teh mah nyontohan bagi jelema anu teu mampu kos kitu mulai nu dagang karung tani eta jelema nu teu boga keyakinan ka Allah kos sekarang itu teh meng pelehe eta mah teu boga keyakinan satungtung jelema dagang teu boga keyakinan. Yes, beres. Tani terboga keyakinan. Usaha terboga keyakinan. Berarti
aduh aing malah mun teu tani atuh teu dahar kadinya aduh atuh aing mun teu dagang atuh teu dahar geus kayakinna jadi dijadi karung dijadikeun pangeran punyana tuh sawah dijadikeun pangeran pabrik dijadikeun pangeran PNS bupati dijadikeun pangeran punyana pagawean tak eta teh ngomong geus luhur dina syariat mah masalah dagang teh aja urang mah bersyariat nu mantak lamun encan waktuna bertoriko ulah sok totorekatan ulah sok totorekatan ulah ngomong ente torekatnya apa sih anak mah Qadiriyah anak mah Nasabandia ente di mana musiknya anak di sono iya udah ente dagang apa aja tas torekat ngobrolkeun dagang goblok ente dagang apa anak mah dagang itu apa namanya warung kelontongan ente anak mah dagang gas teka belum gitu ku gas nanya ngobrolkeun torekat aja dagang nah kuarikan kos kadar itu kula sering biasa kula ditanya ke torekatnya apa tahu dah saya mah nggak tahu yes aya batur aing mah nanya kasih moal ditanyain teh hayang urusan kos gitu aya batur kalau situ torekatnya apa saya anak Sabandia guru saya mau sono musik sono oh kalau mau udah saya ajak sono iya udah beres kebal ditanya situ dagang apa sih saya dagang gas alhamdulillah apa norekat teu meunang dagang lain teu meunang encan wayah norekat ulah sok dagang ulah sok tani ulah keur meujeuhna sulukna deka Allah mungpruk paeh hirup-hirup antak atuh hese norekat hese saja lemana dijawab babarian ya soal kita kalau gak norekat gak kenal Allah iya tuh ngomong atuh secepling-cepling apa bari ngomong mata iya kapan kita kenal sama Allah ya kalau gak norekat ya kagak bisa udah kita norekat aja mumpung ada kiainya cekan teh tah datangkeun kayaki set sok kumaha ieu datangkeun kayakin bahwa setiap buku malandang pasti Allah nu ngarizkian sireum teu boga pabrik kupu-kupu teu pernah nyada jadi karyawan hirup manuk teu pernah nyada boga pabrik hirup kunaon atuh sia dibere akal jeung pikiran eleh ku manuk eleh ku sireum eleh ku kupu-kupu sia je numatak kuari mah beurit ge beurit kuari ngahiji jeung urang beurit baheula mah beurit gede teh kan aya di pasar pantes lantaran urang pasar mah kos beurit kabeh kuari mah ka kampung mah ngahiji kuari beurit jeung urang urang aya beurit urang teh beurit ge ngomong sia nu beurit sia nu beurit engge nyaho cita sia ngalawan urang ngomong mah kos kitu tah mamajikan orang beurit sia nanti ke pemajikan orang sia nu beurit dicalakin cokotan bae beurit sia salagi sarua deui beurit sia apa beurit badak wari teh lambang beurit ngahiji jeung urang kahirupanana geus akur jeung nyana tuh terus tah ieu tah asal boga yakin mah kan lain disungut di jero hate aing boga keyakinan yakin teh kan tina ilmu heula bahagia nyaho ke pangeran bah pangeran Allah aing senang jasa Allah teh sebab Allah nu sugi sok mereka aing nu sok mereka aing teh aya babarengan jeung aing keyakin urang ketika urang nya teh dibedak atuh tinggal urang da Allah babarengan jeung aing masyaallah nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti pan bareng jeung abdi teh bareng ka Gusti abdi makhluk Gusti aceuna ku dipaehan ku Gusti kudu teu dahar atuh mangga bae aceuna atuh abdi neuk dibere nyanggakeun sadaya-daya Allah mah maha kawasa aya lah jelema liwat set jelema asli jelema keur cicing bae Mang ieu budak cicing bae nya jeung Mang keur naon keur naon hayang roti tergantung keyakinanna lamun nyana keyakinan datang oh ieu meureun ti Allah datang roti datang hayang dia dibere dua datang ka dinya keyakinanna mun aya keyakinan leuwih nur Mang hayang roti cicing bae aing geus kumaha Allah bae mun ditawaran coba hayang jawab kumaha cibudak ditawaran cicing bae penting bangun lapar tinggalkeun bae tahlos jang sia berangkat kan tinggal urang ngadahar keyakinanna encan luhur keneh eta masa kitu Mang Mang bangun lapar ye cicing hayang dahar tah roti hayang cicing
budak lamun ditinggalkeun asana paeh sanajan dibere roti gitu. Bae, ka babatur ka dieu sia. Tang nyalangapkeun. Calangapkeun. Bere roti. Dorong, kucai dorong. Dei. Dana gedean, batur dana gedean. Dorong deh kucai. Dorong deh. Dorong deh. Tah, coba kan saya sedang bentanya. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu bisa keur nyoba keyakinan datang ke mana ieu. Ternyata orang kana lamun urang nyakin geus tinggi jasa diwapan ku batur. Ulah hese nu gering. Bapak urang batang ada harta. Bohong para rakyat. Pala mun teu dahar geus bahaya ieu mah geus dapat adagan mana mak. Mak, ieu yang geus daek dahar. Heuh sajeun bubur coba bieu bubur. Oh, tuh Bapak calangapkeun. Eta aya rizkian keneh mah dicalangapkeun. Bapak urang calangapkeun sah. Inuman. Seprit mana seprit? Manya nu gering seprit jang aing. Iya nu gering itu aing mah kudu seprit. Tuh eta aya keneh rizkian mah kajeun kuku mah dicalangapkeun bae. Sat. Rizkina datang ke mana Allah nu ngatur. Urang tinggal keyakinan bae nu gering ge aya kana rizkian mah ti Gusti Allah datang bae ka beuteungna. Tah tinggal urang keyakinanana heuh nya teu daya teu upaya orok teu bisa usaha dipangusahakeun. Atuh urang ge sarua bae lamun urang boga keyakinan orok, boga keyakinan ka Allah can loba dosaan kos kitu. Aki-aki gering kieu diuapan. Urang ge boga keyakinan kos kitu diuapan urang. Tah urang boga keyakinan geus dewe ka Allah. Cek mengajikan kak, ibu mana cici kak, barang balik cici longo ke kos kieu kak, emang ngaji naon di situ kak, jadi kos kieu kak ya, cek mengajikan aing sieun, tinggalkan gua ibu goblok, barang ditinggalkan aing pae sorangan. Majikan lah teritoel ku Allah sebab janana yakinna lalagaan nyana lalagaan lain dek nyoba diri ku sorangan ka Allah nyoba ka pamajikan coba pamajikan ka aing ngaladenan tante atuh moal bisa kuduna ka Allah ulah ka pamajikan lamun urang tawakal ka pamajikan salah coba pamajikan aing ngaladenan aing tante salah ka Allah sebodoh cek hati aing mah deuk ka Allah bae seueur indit deuk ini sebodoh Allah moal ge ka pamajikan ge engke ge nyana ge ngagerokeun anakna itu abah sia tas ngaji di Cilong jadi kos kieu emang ngaji naon sih tadakeun coba ka babaturana tadakeun oh ngaji torekat bah ulah ka ngaji torekat atuh jadi kos kieu dicalangapkeun minuman beres deui ngeunah teu ka ba mun aya mah daging kotok. Sial, ieu pulah pilih sagala. Teu jadi mah dorekat da. Nya milih kos kitu atuh. Aya dorekat mah ku pameran ti Allah. Nu datang ka jadana kumaha ti Allah karak. Nah, tapi lamun nya ana geus bener-bener sesuai jeung petunjukna engke ge moal katahan ka jeung kumaha ge sebab aing tenang jasa boro-boro babarengan jeung Allah nu boga anak kakarak bareng jeung sugih bae urang geus tenang jasa aing bareng jeung si anak tenang jasa tah iyalah walillahil asmaul husna ngahaja kukula teu dicaritakeun secara spesifik besi diturutan ai kiai onom jeung santri nurutan ge geus aya modal ieu bahasa tukang karung karena itu patut tungtung nama pan ngamalacin bah emang enggak dagang lagi enggak abah norekat sekarang itu karung mau dikemanain bah udah bagaimana Allah aja bakar-bakar dah kan salah ilmuwan mah udah bakar mau kemana apa mau muka Allah aja
Sapoe 2 poe jangan kuat. Ya kan? Seminggu, Pak. Ini gimana ini kesononya? Emang kenapa? Akan itu dapur gak kebul. Gimana Allah aja. Udah kalau gimana Allah mah udah saya mau pulangnya pada pulang semua. Sini ada sendiri sama Allah ya. Jangan. Atuh gua sama Allah juga gak kelihatan. Berarti kan tahu ilmuwan. Ilmuwan bahkan kos gitu, mepet-mepet bayarnya nami lu balik. Iya dua ilmuwan bahkan aja. Aing mah berkeyakinan Allah bareng jeung aing. Hei, kan Allah mah gaib, justru aing teh endek ngarealisasikeun pembenaran aing terhadap nu bahagia aing. Allah teh nyieun langit jeung bumi aing supaya ngarasa bahwa ieu da dabelan Allah. Ieu mah kakara caritaan doang. Allah teh Rahman, Allah teh Rahim. Aing mah hayang kana karasa bahwa Allah teh Rahman, Rahman Allah teh keuna karasa ka jantung aing. Rahim Allah teh keuna karasa ka jantung aing. Coba aing mah hayangnya moal ngan sakadar dibaca ya Asmaul Husna tapi keuna karasa ku diri aing. Ku jiwa aing geus babor sia kabeh aing deuk jeung Allah. Geus leuweungan disengseurekeun ku batuk. Jadi disengseurekeun yang kerjeng Allah ieu. Dihina ku batuk. Da saleh teh sia aing kerjeng Allah ieu. Tata. Lamun terus tah secara spesifik tah di antara Asmaul Husna ngaran-ngaran Allah engke ditarurutan kudu teu ngaji cilaka aredan kabeh. Aredan ieu tan mantak ieu dicuptek lantaran iya besi kieu padahal mah encan guguru salah mantak jelema ngaku torekat kayawan encan guguru kajen kukumaha ge atau gugurna teu anggeus di deuleu langkah-langkahna di deuleu zikir-zikirna encan komo hajunyana ngaijazahkeun zikir mah encan salah fitnah kajen kukumaha ge zikirna lain berarti ulah tapi ulah mengatasnamakan tarekat zikir biasa bae lamun nya mengatasnamakan tarekat berarti geus kudu aya makom-makom anu kunyana dilewati sedengkeun kanyawan ku ahli nama lain tah mah kajeun kumaha ge lain cilakana kuari teh geus ngamursidkeun sorangan kula mursid di mana Haji Mursid sugan teh mursid naon atuh sabodo sia Haji Mursid mah tah ieu Haji kuari barang jadi ahli no aja torekat tuh wau jeung jelema emang kudu kitu barang kuari geus torekat kehidupan lain kitu antara keur suluk jeung geus jadi kudu berbeda iyalah Asmaul Husna walillahul asmaul husna ngan ngahaja eta henteu spesifik cara-carana beusi ditaliturkeun ngan engke geus datang ka yakin berarti geus aya rasa beda jelema ibadah geus boga rasa kemelang kapimplan teuing jeung beurang bakal akur bae neula jelema nu di dieu makhluk Allah nah adapun urusan mulyana hiji inna akramakum indallahi atqakum selain anu takwa teu dianggap jelema mulia kajen teuing bupati gubernur presiden sugih saadab-adabnyana sadunya pangsugina satungtung tetakwa teu dianggap jelema mulia sebab jak Allah inna akramakum indallahi atqakum nu pangmulia mah nu takwa lain sugih pan di mata urang anu sugih nu mulia nu gagah nu mulia asal boga mobil bagus horenganan menang sabulan dicokot deui ku daerah sial katipu urang walillahul asmaul husna fad'uhu biha wa dzaril ladzina yulhiduna wallahu a'lam minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim an aliyin radhiyallahu an riwayatkeun ingsun saking Sayyidina Ali muga-muga dilaraban dosa fa Allah anhu saking Ali qala lengucap ya lafaz qala Rasulullah ngucap sabakan jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucap ing lafaz idza kanat laka mi'ata dirhamin tatkala ana ikut tetep kadoe sira porong 100 dirham wahala alaihal haul lan wis tuniba ing atas mi'ata dirham apa al haulu tepung tahun fa fiha maka ikut tetep ing dalam mi'ata dirhamin khamsatu darahima utawi 5 pirang-pirang dirham walaysa alaika syai'un lan waranana ikut tetep ing atas sira apa suwiji-wiji
Atayakuna laka isruna dinaron malah-malah ana ikut tetap kada sira 40 dinar. Wa hala 'alaiha al-haulan tuniba ing atase isruna dinaron opop tepung tahun. Fa fiha nisfu dinarin maka ikut tetap ing dalam isruna dinaron utawi saparo dinar. Amazada babi hasabi dzalik maka ti barang kang uhiya maka ikut tetap kalawan tung-hitung mengkono isruna dinar. Walaysa pimalin zakatun lan orana na ikut tetap ing dalam harta apa zakat atayahula alaihi al-haul malah tuniba ing atase mal apa haul. Rawahu Abu Dawud wis ngariwayatkeun ing hadis sapa Imam Abu Dawud wa huwa hasanun dan lutaya hadis iku hadis hasan wa qad ikhtalafa fi rafi. Wa qad tulipalan teman dan perbutakeun apa ing dalam marfune hadis. Wali Tirmizi an Ibnu Umar radhiyallahu anhu lan kitu iku tetep kada Imam Tirmizi saking Ibnu Umar muga nir bener sapa Allah saking karan Ibnu Umar tawilapan man istabada malan fala zakat alaih. Isapaman iku ngalo paedah yang maning harta maka ora zakat iku mawjud alaih ing atas man hatta yahula alaihi al-haul malatuniba ing atas mal apa haul. Qurajihu lan utawi kal raja waqfuhu iku den kana kena iku den mauqufakeun hadis. Al-ma'nal ijmaliyu wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ta'lam anna tahara wa rusira anna ilmahu ta'ala azaliyun. Musatuhuna ilmu Allah ta'ala halamahaluhur ya Allah iku kang bangsa azali. Wa bil ilmi yatajallal ma'lumatulan kalawan ilmu narima pertela opo sakehe kang maklum. Sifatu syamilatun alal af'ali maka utawi sakehe sifat iku kang ngawangku ing atase pirang-pirang bagawean. Zahiratun min musyahadatil ma'lumat iku kang zahir saking ningali ing sakehe kang maklum. Faidha kanati zawatu la takhlu min qurbi sifat maka tatkala ana apa sakehe zat iku ora sepi zawat saking para sakehe sifat kaifa takhlu an qurbi zat aleboh kaya apa sepi saking para kezat al-arwahu apa pirang-pirang ruh al-aliyatu kang dukur al-muqaddasatu kang den bersihkeun al-asyqatul mustagriqah kang boronto tur kang narimangan tiing dalem pibahri wujudi dalam lautan wujudi Allah al-maqasidi minhu kang den sejapa minhu saking wujud. Wahasilu kalamihi lan utawi hasil kalami musannif iku annal ma'iyata satuhune ma'iyah bil ilmi kalawan ilmu tastalzimul ma'iyata bizat kunari mangengket ya ma'iyah ing ma'iyah kalawan zat lianna sifata la tubariqul mausufa kena satuhune sifat iku orana namisah kena sifat ing mausufa. Wa hadza sirru la yufimuhu la yafamuhu illa ahlul fana fi zat lan utawi kila iki siriku ora bisa maham ing hadza sir angin sapa ahlu fana ing dalam zat sobati masyaikh tarbiyah kalawan nambarangi pirang-pirang guru kang bangsa ngarumati wa ila yafam wa ila la yafamu Asanu malam yablug maka utawi kalakuan longkang ora temeka adwaku huma pirang-pirang rasane asiman iku atas limpasah
wa idalam tarawul hilal fasalim liunasin ra'auhu bil absar lan tatkala orang ningali sira kabeh ing hilal maka pasrah sira kabeh pirang manusia kang ningali unas ing hilal bil absari kalawan pirang paningal wabillahi taufiq lan iku tetep kadu Allah lan iku tetep kalawan Allah ta'ala pitulu. Alam ta'lam apakah anjeun teu nyaho bahwa ilmu Allah teh eta bangsa azali lain anyar-anyaran wabil ilmi ku ilmu yatajallal maklumat narima pertelas seluruh anu maklum. Jadi anu teu kasorot ku ilmu Allah naon bae aya dina ilmu Allah. Lamun Allah kasipatan ku ilmu atuh kasipatu syamilatun alal af'al sifat eta ngaungku kana pagawean. Tur bisa ebreh tina neuleuna kana nu maklum. Aiza kana tizawat di mana aya zat eta la takhlu min qurbi sifat sepi tina deketna sifat atuh kaifa takhlu an qurbi zat kumaha bisa sepina tina deketna zat. Al-arwahul aliyatu al-muqaddasatul asyiqatul mustagriqatu fi bahri wujudihil maqsudimin. Roh-roh anu luhur, anu bersih nu boronto, anu kakerem dina lautan wujud Allah. Urang lamun ngaji sakadar harti-harfiah mah kos kitu. Tapi dina urusan ngaji ilmu hakikat mah atuh memang hese. Sanajan dibetek-betekkeun ge, dibetekkeun. Urang ngadenge betek asana arisin. Tetep bae hese. Lantaran tama bahasa sedangkan ieu mapan lain ilmu bahasa ieu mah ilmu zauqin nafsi rasa disebut ngaji diri ngaji rasa. Urang ibadah bae ka Allah make aturan zahir fikih tauhidna make tauhid kelas TK wujud Qidam, bako, mukhalafah, lil hawadis, qiyamu, binafsi, wadan, yad, kudrat, eta ngaranna tauhid TK. Didengungkeunlah ku bangsa muadzib. Wujud qidam bako, mukhalafatun lil hawadisi sampai selesai. Ngan sakadar dibaham doang. Giliran bae teu hujan bertanya-tanya. Kunaon sih hujan bae? Tanyakeun ku sia kepada rumput yang bergoyang. Giliran baik nyalaten teu meunang sholawat kunaonnya kasingsan padahal dibaca wujud qidam bako mukhalafah li alwadro wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Eueuh nu perlu ditanyakeun lamun urang eta karasa ketika urang nyalaten teu meunang sholawat syarrihi asup ka aing secara zahirna padahal mah meureun dina hakikatna ulaheun ngadahar duit eta
kunaon siing kitu dagang teh teu maju-maju pan tadi geus dibaca wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi. Kok masih bertanya-tanya, berarti can boga rasa. Ketika manehanana sehat seserian, menikmati sehat, dipakai sakahayang urang, eta henteu akul jeung tauhid. Ketika urang dibere muriang, walah wah weuleuh urang. Datanglah ke dokter, datanglah ke anu. Lamun bener urang boga rasa wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi. Jadi eta dibaca doang datang ka baham, teu datang ka jantung. Eta ngaranna tauhid TK. Kos kitu teh tauhid TK eta. Sanajan urang ngaji tauhid Allah aya naon dalilna aya dadamelanana eta mah keur ngaji. Ketika dipraktekeun di kahirupan sapopoe urang teh ulah-ulahna naon hirup babarengan jeung kakak, hirup babarengan jeung adik, hirup babarengan jeung emak, hirup babarengan jeung bapak, hirup babarengan jeung anak, hirup babarengan jeung pamajikan. Hese jasa kitu aplikasikeun wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kunaon si bapak ai kasih itu mamere ai ka aing henteu nyalakeun ka bapak padahal eta teh geus aturan Allah. Di lain aturan Allah eta mah cenah ceukna bapana eta mah kurang dola deuleu kembali ka syariat pan ieu mah keur ngaji hakikat. Lamun urang bertanya-tanya model kitu syariat, ahli hakikat moal aya bertanya kaifa aena moal bisa. Kabeh geus diheum-heum moal aya sakabeh pagawean kaluar tina kudrat iradat Allah. Ketika urang bertanya-tanya berarti sarua jeung urang teh kitu demo kana kudrat iradat Allah. Naik utang turun dina syariat teh bisa naik ke hakikat. Nu mantak 99,9,9,9 deui. Tuh beak kabeh teman. Jelema bersyariat bae. Teu berhakat cenah zikirna ge gidugna ge 4 datang ka muter. Puterkeun ku sia zikir. Jalain zikirna ialah hakikat. Nu manta kudu kumaha tuh menempuh hakikat, make jalur khusus, make guru mursyid, cara sila, cara zikir, cara napas. Eta tahap awal, tahap kedua urang geus bisa eta datang ka aya karasa engke nyahoeun guru mah. Engke urang ditaekeun kana lembutan-lembutan. Sanggeusna urang datang ka lembutan-lembutan, engke urang teh bakal boga kasadaran diri bahwa urang dibalik urang teh horeng aya anu ngendalikeun. Mun awak urang dikendalikeun ku roh urang horeng aya anu ngendalikeun nu boga roh. Ketika urang ibadah kuari melalui zahir naik engke melalui qalbu, naik engke melalui ruh. Kahayangna ge urang tergantung urusan urang. Urang lamun kuari urusan awak bae terfokus ka awak. Urang wuduna ge wudu zahir. Urang salatna salat zahir. Engke na ge urusan awak bae teu meunang lapar saeutik. Patali jeung awak teu meunang dahaga saeutik patali jeung awak. Kitu keneh make papakean ketika panas hayang anu tiis, ketika urang tiis hayang anu haneut. Kitu keneh urang lamun tariris pakaian mah hayangan aya deui nu leuwih haneut. Hayang eta nu leuwih haneut simbut aya ramuan terus zahir ngaranna. Teureun-eureun urang teh lamun urang masih keneh urusan zahir ya urusanana
urang di makom zahir ya ngurusan zahir wajen kukumage ngurusan zahir baik. Nah lamun datang ka paeh datang kadinya doang ya otomatis batin urang terbengkalai ke di akhirat sebab urang loba teuing urusan zahir naik teu salah teu eta teh datang kadinya awalan Kangjeng Nabi tabligh ditah nyaritakeun soal syariat geus datang kadinya ieu haram ieu wajib ieu sunah sok eta ge syariat eta ge jalan ka Allah ngan eta mah urusan zahir kuari mah yang jalur khusus mulai orang urusan golbu kuari penyakit golbu kudu diusahakeun ku urang dipicenan ngaranna mujahadah merangan nafsu riyadhah ngaranna riyadhah hartina ngawarah nafsu lantaran di awak kurang teh bisa hirup aya roh nu diciptakeun ku Gusti Allah teh leuwih ti heula batan jasad diasupkeun ka awak kurang dijanjikeun ku Gusti Allah kade sia roh ulah sambarangan engke supaya di mana-mana keluar tina jasad balik ka aing supaya bersih deui ku aing disadiakeun surga di mana bobolokot ku aing disadiakeun neraka mangga cakroh siap abdi mah kajen kumaha ge ketika ditanya alastu birabbikum qalu bala mangga Gusti abdi moal ku ajen kumaha ge bade nuturkeun aturan Gusti gede hate eta roh asup ka awak di awak koreng aya mata aya celi aya irung aya sungut aya leungeun aya dubur aya kubul didinya teh dibere horenganan nafsu dibarengan jeung watek mata boga nafsu diladenan ku ari nafsu teh ku mata jadi mata ngaladenan nafsu terus bae sakahayangna neule anu lenggik dideleukeun bae neule nu nyingkap dideleukeun neule anu hipu dua gunung dideleukeun malah dirontok nah roh pan sia janji roh panjen sia nek duturkeun roh teu berkutik geus dibejaan sing ade sia roh pan sia boga janji balik ka Allah bersih ternyata ku mata doang ge teu kuateun deres lamun teu ngintip mangintip ngintip ayeuna leuleuh doang mah kitu kan bisa menghindar urang keur cicing aya nu liwat lah tamah neuleuh sakali ieu tapi bani ieu mah geus dideuleuh ku urang diintip eta nu gede jasa mah doraka ngintip waduh urang naik angkot nyingkap simba make rok mini di hate urang kurang luhur teh budak kakarak kadeuleuh sapotong doang apomna mah henteu geus kadeuleuh ge apomna misalna munuu misalna gitu tetep bae nafsu urang be tah budak lamun rada bolong bae setik geus bolong ge tetep nafsu urang be mun ditumpakan tan blon eta nafsu mah kos kitu nafsu mah kos kitu mata boga nafsu ngaladenan nafsu lantaran dibere watak deuleuh kanu indah-indah roh ditegor heuy roh kan sia ieu teu balik ka Allah terlena kitu keneh celi ketika ngadengikeun suara-suara musik kamuludan-muludan make organ anu muludan nu nyanyina ge awewe atuh ngeunaheun si celi betah jak kahayangna kos kitu didengikeun bae ku celi roh ditegur roh pan sia rek balik pan cenah cak sia rek siap terlena roh celi itu kene irung itu kene sungut itu kene ieu leungeun teu meunang bangih nu hipu-hipu resepeun jasanya nama kanu hipu nah kabeh lamun ieu teu diwarah roh balik ka Gusti Allah ditegor kumaha janji sia pan cak sia alastu birabbikum cak sia pan bala
nurut gaing panaing geus mere aturan kade mata kade celi cilaka urang ilmu torikoh jangan bersihan nafsu dibersihanlah ketika orang mata neule awewe orang bisa menghindar tina neule nu haram maka syariat baik sampai lantaran henteu timbul tina rasa dipaksakeun ku urang nafsu urang jeung watek mata urang hayang neuleuh ka eta awewe nu geulis nu susuna rada gede nu rada beulah saeutik eta kapan menghindar nah saya menghindar dina bisana ge menghindar capek malah mah haju kadung amat aing menghindar aya kadung capek tapi lamun diwarah mah nafsu embung sorangan iyalah torikoh supaya embung sorangan supaya teu hayang sorangan loyog ketika neuleuh teu hayang teu dipaksakeun teu hayang bae lunak nafsu teh ketika ngadengikeun musik lamun urang dina syariat doang tetep bae capek dina henteu na ge capek ngadenge melodi Oma Irama masyaallah merdu amat teh suarana jeung sajabana hindari ku urang capek malah timbul penasaran tapi ketika urang bertorikoh nafsu ceulina nu kurang diwarah mujahadah ngaranna merangan nafsu riyadhah ngaranna ngajar nafsu lunak nafsu teu hayang aya mah aya bae dardir-dur urang biasa bae nah supaya kos kitu ieu teh torikoh teh supaya kitu dek menuju ka mana dek menuju ka hakikat lantaran kieu urang ieu mun wirid menuju Allah lamun urang datang ka syariat dangkos urang bae kieu kuari naik urang melalui torikoh naon nu diurusan ku urang kolbu supaya ruh urang bisa hibran kolbu urang dipicenan panyakit-panyakitna nafsu dipicenan ku urang diwarah mujahadah ngaranna ketika urang micena nafsu urang ngawarah nafsu urang perang jeung nafsu urang mau tidak mau 100% nafsu nuku urang di perangan ngalawan bentuk lawananana tergantungnya anak ngawujud jadi kuntianak di hareupeun urang ngawujud jadi pocong di hareupeun urang sia ulah sok ngomong-ngomong zikir tengah peuting heuh bae di hareupeun pamajikan mah zikir teh ajunyana nyingkap poho ka zikir ceklak we menyen jadi wali kos kitu cek malaikat atuh gugur teh mah di medan laga menghindar di masjid sorangan poekan ternyata beus aya jelema di masjid ge lah da urang deuk ngajauhan ti jelema urang ka mushola di mushola ge loba keneh jelema urang rada di makam sorangan bae di makam ge sok aya bae neangan tempat sorangan moal bisa nu ngaran-ngaran teu nyepi moal bisa disebut khalwah deuk ka Allah berarti manusia segala rupa jauhan ku urang mulai urang sila sesuai jeung petunjuk guru zikir sangeusna zikir tafakur muraqabah ieu nafsu urang teh pan galak di jero hate teh urang teh digoda ku nafsu urang coba hordeng mulai gegeberan gebrek ih naon teh sih gegebregan gitu saset muka ke nutup deui ieu naonan da si hordeng gituan saset muka timbul hulu doang hehe mas si saha eta nya sia ulah sok nyebut-nyebut wali coba kos kitu ketika urang diuk ti peuting teu boga maksud ka Allah eueuh nanaon urang di hareupeun televisi teu maksud ka Allah tilok aya nanaon ketika urang cicing bae ge di hareupeun iwa teu maksud ka Allah cicing bae ngopi ngarokok wani berangkat ku hari ka Allah melalui zikir kakarak 10 menit geus dutdet asana
nupaeh tadi teh datang ka aing kajen kukumaha nafsu kan sebab dekat Allah nu teu digoda kabeh ge pasti digoda ulah torekat basi ngomong tah pelebah godaanan duh cenah kieu moal norekat atuh nu taon norekat deui lagi potongan sia majalin potongan torekat potongan madog sia mah tuh ih ieu norekat teh kolwa diwarah mata urang celi urang diwarah terus diperangan ku urang dinasehatan ku urang mata datang ka iraha tuh sia kikiran bae teu jaho isuk pageta lamun balik ka Gusti Allah meureun siksa cukup di mata bae ge di sia ceuli umur sia geus sabaraha ku ari ieu teh sia teh geus senja endeu kieu bae sia teh hirup teh atuh lamun kieu bae mah sia diustadkeun ku batur komo dikiaikeun atuh naon bedana jeung walaka hejo nya walaka nya hejo pohara tah mah atuh naon bedana salat ja akur jeung walaka sia akur ngan babacana bae meureun beda aya hatena mah ja akur deuk datang ka dieu bae sia hirup ngah warah ku urang mulai orang terus mungkin 1 tahun 2 tahun 3 tahun kumaha kacerdasan urang engke manang tangan kan geus kitu nang tangan jurig ka dieu sia ye barang sana aing sieun meureun sia jurig aing jurig sama-sama jurig dilarang saling mendahului waduh cak jurig gorengnya geus jadi jurig ibadah ieu mah gancang caritana bae gancang caritana bisa urang ieu mah bisa ye teng bisa tidinya bakal aya lazat encan kumaha lazat ngeunaheun ibadah sebab naon nafsu mata nafsu celi nafsu irung nafsu samsu kabeh geus diperangan ku urang lamun eta geus kaluar set bae neuleuh manusa akur bae nu jore nu kasep anu sugih anu susah bakal akur bae tina pada buatan Allah perbedaanana hanya si ieu mah bisa ibadah si ieu mah teu ilmuna nu kadeuleu ku urang nu dihargai ku urang ikhlasna mulai urang mengarah ka dinya neuleuh bangunan teu asal bangunan gedong dan lain sebagainya dideuleu ku urang ti mananya ngabangun teh halal teu ketika halal bangga urang ketika teu halal kajeun teuing puluhan tingkat kajeun teuing hebat mobil mewah urang teu hayang di jero hate sebab urang deuk ka Allah kotor tah mah teu kabita saeutik ketika acan mulai orang lazat ibadah ko ngeunah maca Quran ko nikmat salat ko ngeunah lazat ngaranna mulai urang teh boga sifat penasaran ningkatkeun ibadah urang mah naik tidinya saeutik teh geus teu caritakeun makom-makom teu caritakeun ieu mah naik baheulanan gancang caritana nah mulai kuari jin-jin teh dareukeut ka urang dareukeut lain deuk nanaon endek ngabaturan urang hayang bareng jeung urang caritana mah ngahadam lah ka urang nyana kadeuleu ku urang tapi teu ngaganggu nyana sujud di hareupeun urang dina harti nyana teh ngahadam ka urang urang lamun kabita ku ngahadam jin urang mandeg di dinya abaikeun ku urang abaikeun urang geus we jeung jin jeung bangsa makhluk nu kararitu teh geus eueuh masalah naik berarti cepet ieu mah cepet ieu mah padahal prosesna mah nyaho datang nyaho henteu naik malaikat wari malaikat jadi malaikat datang ka urang geus lain alam urang geus pana ninggalkeun basyariah urang nu mantak kuari teu datang ka dinya lantaran urang ngurusan urang sehingga urang ngarasa bahwa diri urang aya satungtung urang boga rasa bahwa urang aya urang mandeg di dinya engke mah pan urang lamun zikir bae pan naik zikir teh kuari malama budak engke naik lamak sudah ke naik lamat loba ujung-ujungna kan eta mah Allah nu mere taufik ka jero hate sulusup perasaan urang eueuh majzub ngaranna ditarik urang jadi manusia tapi perasaan urang sebagai manusia maju geus Allah mulai tadi dinya neran urang jeung jin urang naik deui jeung malaikat
Jadi malaikat teh ya di sekitar urang seungit ka ambeuna lain deui jeung jin kamari majin urang nyaho sorangan antara ieu malaikat luhur geus tah. Wah, ketika orang beki panasaran terus, orang kakerem dina kudrat Allah nam tahta kitu mizanil aqdar cek Tuan Abdul Qadir hees maneh dina pancuran qadar jauh nu kaluar tina kudrat Allah ngaler ngidur nang kudrat Allah ngetan ngulon nang kudrat Allah nang tung diuk nang kudrat Allah kicip jeung peureum nang kudrat Allah nam tahta mizabil aqdar urang teh terasa diubang-abing ku kudrat urang teu boga perasaan urang. Mantap ya ketika orang kedatang kadinya mau tidak mau kudu wahdatul wujud teu meunang paham wahdatul wujud da teu meunang urang dongeng wahdatul wujud sasar sia tapi ketika orang berangkat pasti mengalami wahdatul wujud teu meunang so teh dicaritakeun teu meunang so teh dididikeun ketika orang dekat Allah mau tidak mau wahdatul wujud bae. Nah di dieulah orang terus sasar lamun urang kitu ngabina manusia melalui paham wahdatul wujud sasar. Tapi ketika orang berangkat datanglah ka wahdatul wujud naik orang ke luhur tina malaikat arwah. Kapanggih jeung arwah? Arwah para nabi, arwah para rasul, kutub bieu. Arwah-arwah para aulia Allah, arwah para ulama. Mendak lamun geus datang ke arwah kutubnya nah berarti. Orang datang ke kuburan, weh, kenaon sia? Alhamdulillah. Dulur atuh di ditu arah ya salamat alhamdulillah. Ira asa kondangan. Weh, pana juga dinya tuh. Atau urusan hajatan. Tilok aya kapanggih jeung arwah haju hubunganna jeung hajat. Jurig da tuh. Iyalah geus kapanggih jeung arwah. Maka bakal kanyahoan ku urang alam kawalian hiji kutub naik imamain turun imamain turun mukhtar turun autad turun abdal turun nukoban nu jabang uropa asoib turun wali rijalul ghaib urang keur carita autad ieu dunia dibelah opat nu sabelah dicekel ku imamani sabelah laporlah ka kutub nu ieu dua belah teh dibelah dua autad ngaranna saurangna saparapat dunia saurang saparapat dunia nyana tita hiber jang saparapat dunia nempo nyana keberadaan saparapat dunia laporlah nyana langsung ka kutub dek ka imamani lapor dek langsung ka kutub autad mah bisa saparapat dunia nyana hihiberan di mana belahan dunia Baitullah tengahna dunia adalah Baitullah bagi adalah janub jeung shimal bagi masyrik jeung maghrib saparapat autad nyana titah terus neuleun nu mantak engke jelema anu geus luhur didatangan ku autad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, kan orang luar negeri ya. Kaget ya. Orang di dulu, oh Habib Rozak ya mah. Orengan tas dengan kopi. Aduh, autad kurang kopi, autad. Ya karim. Saparapat. Lamun manehan teu laporan ka kutub dicarekan. Laporan kumaha kudrat Allah dina poe ieu. Kadele ku anjeun wahai cakutub ka autad belahan Indonesia katingali ku maneh kudrat Allah aya kajadian naon sabelah saparapat eta laporannya mungkin angin mungkin tsunami mungkin kalaparan nu bercocok tanam nu ngalaksanakeun pemerintahan roda perekonomian dan lain sebagainya sakadar titah nempok lapor ketika geus rusak jasa autad bareng jeung kutub lapor ka Gusti Allah ya Allah Gusti seperti eta lah coba ya Allah di dinya teh aya hamba-hamba Gusti
Cak Gusti di mana hamba aing anu zikir nyahoeun nya aya di Bojong saha nu nyeunan sendal make merek nu sejen siksa cak Gusti Allah aya di Pandeglang naon tukang kadu nu buruk dijual bae laporannya aya di Jakarta naon pemerintahan lana teu bareres KPG gempakeun lapor autat ketika coba deuleun ku ari nu ibadah tengah peuting lapornya nu batak nyambung nu ibadah hudang tengah peuting teh emang teu kanyawan nyahoan di dinya lagi ketika urang keur ibadah ka Gusti Allah datang aya di jero kamar bae assalamualaikum jurig geus moal aya jurig-jurigan geus datang nu kos kitu mah urang lamun nyaritakeun dimensi kewalian Masya Allah pohara amat satu sisi penasaran satu sisi ketika orang nyaritakeun pocong lambung ai geus nyaritakeun kos kituna ku hayang resep amat nah mulai ti dieu zaman kitu wali sanga aya seorang wali ngaranna kitu Sunan Bonang. Sunan Bonang eta wali nu kasabaraha? Tuh, si mah bener atuh katiluar bahasa. Ngaran aslina saha? Dasar tukang mamaca berkat aya meureunnya. Sunan Bonang teh diangkat jadi kutub. Saenggeus tadi diangkat jadi kutub permusyawaratan tetap di Jawa. Cara ngundang para aulia-aulia Allah sadunya. Kumaha ta Sunan Bonang make bedug. Asal Sunan Bonang nyekel panakol bedug ditabeuhkeun kana bedug. Aya rumus-rumus tertentu nabuh bedugna. Moal dibejaan. Sebab aji pending ke nurutan. Bahaya ya ye atunya lu mana kol bedugna pokona mah asal tang ting tong dul eta mah jang naon kitu ngahadirkeun kupat kos kitu mah ting tung dang dung ding dung dang ting dung dang dung ding dung dang dung kupat datang ieu teh Sunan Bonang boga bedugna teh 9. Kemudian sok ditabeuhna ku Sunan Bonang teh kitu beda-beda. Nu mantak teh dituna ge aya anu 3 bedug teh, aya anu 5, aya anu 7. Zaman urang leutik mah, zaman urang leutik bedug dijajarkeun. Aya nu gede, rada leutik, 3. Aya nu 5, gede, leutik, 5. Aya nu 7. Talagudag siri eta teh kudu akur. Urang lamun nyaritakeun soal bedug we kuari mah geus teu katotor ku budak kuari mah teu nyahoeun. Teu nyahoeun kuari mah. Oh, Haji Pendi mah nyaho. Aya, eta teh lagudag teh teu samarangan. 3 bedug kudu akur, 5 bedug kudu akur, 7 bedug kudu akur. Je, teu meunang samarangan meunang Sunan Bonang. Nah, eta teh diurukan ku Sunan Bonang. Aya hiji istilah bedug nu ditabeuh ku Sunan Bonang jang ngundang para aulia Allah. Tabeuh ku Sunan Bonang. Moal bejaan lah pokona sareng bedugna. Aya cara-carana dak begitu ya, datang ti mancanegara. Asoib datang, Nukoba datang, Nujaba datang. Kabeh dararatang lamun endek aya permasalahan. Ieu teh terlalu rit permaksiatan di daerah anu ieu lamun henteu ku urang ditanggulangi ieu bakal aya siksa ti Gusti Allah. Urang usul dengan sekemampuan urang Allah membuka lebar-lebar. Mun tadi sorangan Gus Dur bisa mukakeun tak lulus kapal nyambung deui lain bantrak-bantrakeun. Ikir carita kakarak seseorang masih kena aya di Indonesia anu ngabogaan karomah ikir cerita diundangna make bedug kok bedug ditabeuhna di Jawa
kunaon nu di Mesir datang. Bedug ditabeh di Jawa, di Syria datang, di Turki datang, di Madinah datang, Mekah datang. Kumaha sih tak kadengana suara bedug? Wah, apa pan hari mah? Ku hari mah HP Haji Pendi mah jajadul pan. Boro-boro datang kami so kapan anak nageh kunyana di SMS teh datang jajadul. Aduh Gusti Allah nu agung. Di luar konstatir urang, lamun urang nyaritakeun soal ilmu kewalian seperti eta. Nah, daratanglah make bedug ya Allah ya Rabbi. Nu mantak dileungitkeunana bedug teh hese di Indonesia mah, di luar negeri mah eueuh. Urang nyaritakeun di Mesir sugan aya bedug, di Syria sugan aya bedug, moal aya sebab anu ngaayakeun undangan melalui bedug adalah di Indonesia leungitkeun, moal bisa dibidahkeun, moal bisa leungit. Lantaran sasakalana nyana anu tatadina diciptakeun ku Sunan Kalijaga dipakailah ku Sunan Bodang. Nah iyalah jang ngundang para aulia Allah ieu teh geus datang kana tahapan arwah nu ngadengikeunna lain ceuli ieu tapi ceuli ruh. Lamun ngadengikeun ceuli terbatas leutik sapira ceuli urang komo nu culean mah semal kadenge jauh-jauh itu keneh mata nu rabun mah tapi lamun ngadenge nama keceli nu ieu di jero ngambeuna make celi nu ieu irung nu ieu neuleuh make dedeulean nu ieu dunia leutik mantak dipertanyakeun dina ilmu kawalian eta jelema sadunya wali-wali daratang dengan cepat memenuhi undangan Sunan Bonang ieu apakah itu nanu hiber, apakah dunia na ieu bumi nanu diletikeun timbullah permasalahan. Mal anggeus-anggeus. Nah, eta mangke panjang caritana. Nah, iyalah di dieu urang keur nyaritakeun tentang ilmu wabil ilmi yatajallal maklumat. Ku ilmu Allah ebreh seluruh nu maklum. Sedengkeun nyana aya dina lautan ilmu Allah eueuh nu teu kanyahoan ku nyana. Boro-boro Gusti Allah wali Allah na ge nyahueun. Nah itu wali Allah mah nyahueun teh lantaran dibere ku ilmu Allah laduni. Geus urang mun nyaritakeun kadinya Muhammadiyah mah heraneun apa iya mal bisa. Sebab hijabna terlalu pohara teuing. Nah, wasifatu syamilatun alal afal zahiratun min musyahadatil ma'lumat. Geus eueuhan nafsuna datang ka musyahadah terhadap perkara nu ma'lum. Urang manu mantak kuari teu ngeunaheun ge kahalangan ku sekupi, kahalangan ku mio. Aduh, komo tadi mah ngaji aya SMS-an ti jahe, bau budak kumaha halang gede jasa tah mah. Masyaallah. Deuk kumaha jadi walina budak. Masih kena kabita ku gitek bujur. Aduh. Faiza kalati zawat la takhlu min qurbi sifat kaifa takhlu an qurbi zawat al arwahul aliyah tuh. Di mana aya zat sepi tina qurbi sifat antara zat jeung sifat moal bisa. Naon kitu ngaranna pisah. Kaifa takhlu min an qurbi zawat al arwahul aliyatul muqaddasatul al asyikatul mustagriqatu fi bahri wujudi. Sama-sama geus asyik hartina asik teh kakerem dina lautan wujud Allah manehanana geus bersih ruh para aulia Allah singkalayang nu mantak para wali deui neuleuh ketika aya wali sebab rohnyana bisa kemana-mana lamun kitu mama Ciwedus mama Sobari keur ngaji kieu langsung neuleuh kaluhur innalillahi can aya HP can aya TV can aya telepon nyana bisa neuleuh kabeh nu keur ngaji kararaget aya naon mama roh mama Ilyas Banjar naek kaluhur maot mama Sobarina di Kuningan Ciwedus mama Ilyasna di Banjar nyana keur ngaji nempo innalillahi aya naon mama roh mama Ilyas naik kok tadeuleuh taroh leuh kumaha coba ayo urang mah jahe tinggal jahe aya di luareun mah teu kadeuleuh tetep teu kadeuleuh paling sora doang Habib pulang
aya menyatu jeung jurig. Urang lamun carita belah dia urang mun nyarita keterlaluan meureun mun nyaritakeun Habib Lutfi beusi keterlaluan. Geus datang kadinya model. Bisa ngobrol jeung Sohibul Makbarok berarti para arwah. Ditaluturkeun lah ku jelema nu totorekatan. Nah, Kipu Doli ka Banten. Balik deui lah cak Kipu Doli konan. Eueuh. Keur ka mana pud? Ondangan. Maulana Hasanuddin ondangan. Tinggal ditanya be Hasanuddin mana pud? Iyalah ala kadar orang nyaritakeun dimensi dunia kawalian nuku urang dibaca. Geus wa hasilu kalami wallahu a'lam bissawab.